Kalau kokolot begog apa artinya? Kokolot begog teh budak leutik nu sok hayang nyaho wae urusan kolot, atawa budak leutik anu sok rajin migawe pagawean kolot padahal mah teu bisaeun kitu nya. Numawi baheula mah sok aya cangcarekan. Tong sok kokolot begog mata oge tah kitu nya. Paribasa sanesna anu mibanda kecap kolot aya nya, salah sawiosna kolot kalapa. Nah, kolot kalapa mah hartina teh beuki kolot beuki geulis mun awewe, mun lalaki beuki kolot beuki kasep. Tah, anu sanesna deui kolot kolotok. Nah, kolot kolotok mah mibanda harti geus kolot umurna mah tapi kanyaho pangabisa, segala rupa teh ngengken, segala rupa murukeun batur. Numawi sok aya lanihan kolot kolotok maneh mah kitu nya. Cobi para wargi baraya aya paribasa sanes anu mibanda kecap kolot selain ti anu tadi kitu nya, mangga diserat we di kolom komentar. Sareng pami aya nu naros deui manaon wae nya lah, bebas, mun bisa mangke dijawab nya. Sakitu we heula. Cag.